Mang, punten Mang. Eh naon? Arek tumaros ari bumina Bah Lemut palih mana nya? Bah Lemot, Bah Lemot mana nya? Bah Lemut punya tak apa, abah-abah. Harita teh aya namina Bah Lemot bising pindah, Mang. Geus pindah. Heeh. Pindah ke mana tuh? Aduh, Bah Lemot teh oh pindah di Sangkali. Ka Sangkali. Heeh, Mang. Abdi ka Sangkali atuh nya. Eh gedeng Mang, gedeng Hah? gedeng gedeng tong ka mangkat. Asal teh pindah, pindah deui kamari kawin deui manehna. Kawin deui. Heeh. Ka orang mana? Asal mah ka orang Anjun. Oh, di Anjun. Heeh, ngilu jeung incuna. Gitu. Urang Anjun atuh nya. Eh kadang-kadang Mang. Mana? Ih, Bah Lemut ningan abah-abah teh nu kumisna aya gede ninganan. Kumisna gede. Heeh. Kumisna lele. Heuh, eta. Bah Lemot gedeng di dieu ge aya ngaranna Bah Lemot nu aya kumisna gede siga lele. Bah Jack lain. Jack. Heeh, ngaranna Jack. Oh, eta Bah Jack. Ngomong atuh Bah Jack tuh aya di jero di imahna ditu. Atuh nya. Heeh, heeh, ayo. Nah, amprok deui. Mana ada tadi tukang becak? Ah, Mang. Tadi tukang becak kok di itu pan. Lain salah mah. Iya, itu beda banget. Tadi saya mah apa banget kos ieu mah tadi banget kos becak. Ih, bisa wae. Berarti nepangan Abah. Ah, nepangan Abah gitu. Arek naon nepangan Abah? Tah, masalah kieu Bah, eta Abah belum banget kos tukang becak sih. Bogo ti baheula kos ieu. Tadi amprok tukang becak sarua rupana. Ayeuna sarua deui wae. Gitu. Heeh. Wah, eta mah hayang siga Abah. Oh, cieun mah nya. Aduh, kayak niron-niron Abah Oh, rupana nya. kan nyaho sorangan Abah baheula kumaha. Heeh, bener. Salah berarti ya. Salah. Yang satu abdi pamitan nya banyak. Heeh, cik situ. Heeh, sing Ayo, Bah, hasil. ya. Ayo, Bah. Aduh, ayo.